Waduh, larang mudik. Kirim saja surat ikatan cinta untuk emak dan bapak di lembur. Semoga menjadi pengobat kerinduan kepada keluarga besar. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan saya, Mang Dadang. Lebaran kali ini sangat prihatin. Kita tidak boleh mudik dengan alasan apapun. Tidak boleh. Tapi alhamdulillah, saya sudah membuat surat untuk emak dan bapak. Emak Haji Ayah Julaiha, 90 tahun. Dan Bapak Haji Ujen Jainuddin, 96 tahun. Semoga berkenan suratnya dengan bahasa Sunda. Kita bacakan dan mudah-mudahan ini mewakili kerinduan kita terhadap ibu tercinta. Amin. Berikut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalayan hormat kehatur emak sareng apa di lembur. Saka tampina ieu serat, mugia emak sareng apa aya dina ginanjar kawilujengan. Sehat lahir, sehat batin. Amin. Kahoyong mah dina dintenan munggah kamari simkuring katut keluarga anak incu buyut mate. Tiasa ngariung nyarengan salira kacipta sahur sasarengan sakumaha ilaharna. Tapi aduh Gusti, manihan jelu kacida pisan teu tiasa ngariung. Sing horeng jalmi mah mung saukur tiasa ngarencanakeun hungkul. Mungguhing Gusti Allah Subhanahu wa taala anu langkung uninga. Hapunten simkuring sabonoroyot teu tiasa nyumponan kapalaya salira emah. Riung mungpulu malihan mah ieu warsi teu tiasa nyerengan salira sadidinten dina saum Ramadan teh. Mugia bae dina dintenan lebaran insyaallah ditakdirkeun silaturahim. Sapala putra putri incu buyut sadayana kumpul ngariung. Amin. Ma, sareng apa? Kaayaan ekonomi kalih musibah corona anu parantos ngabalukarkeun ka urang sadayana. Heureut pakeun dina ngipayahan kulawarga teh. Ampun para leuweun, simkuring sanes bade baha kupur nikmat. Namung estu ningkieu kaayaanana. Rumaos kuring joledar, rumaos antepan kasalira emak sareng apa. Hapunten, nada pangapunten sim kuring kalih keluarga. Mugi-mugi bae salira emak sareng apa, tiasa tawaku tur ngamapuhum kana ieu kaayaan. Ngalemberehna cai panon, nalika nyerat ieu serat, lempongkeun rasa tugendah anu kacida hanjeul. Ma, apa? Sakali deui hapunten, nada pangapunten. Sakitu rupina nu kapihatur, salembaktos di putra anu cikal. Sarimbit di pangumbaraan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian, terima kasih atas segala perhatiannya. Mohon maaf atas segala kekurangannya. Dan izinkan mencuri setar. Mohon maaf lahir batin. Mendadang undur diri. Selamat berjumpa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.